Nganggora di sada. Elak aing aing asup. Ya, haretang lah. Ngeri kesangan kieu. Elak ayo. Kenapa aku dapat mau newak tangan kamu? Tuh, kamera depan kan eta pindahkeun. Bisa di. Eta budak leutikna tuh. Ya. Enggak. Kita bunga uing mah da kitu. Perjuangan 7 poe 7 poe 7 poe dangdanan teh sia. Geus ala Korea non. Geus balik ya ampun. Poho deui ieu na leungeunnan teh dihena heula. Tuh kaburu tuh tinggal sendal oge jadi capek. Oh, ya Allah. Tengah beli sendal sendal acan am. Aduh iya naon nyenyekelan bujur uing deui bisi kempes itu jang Mang Yasin ke peuting. Pertama. Geus ah urang leumpang yuk. Jadi Goblok aing. Pahlawan sia. Sia mah jago. Jauh aing teh. Aku eta kabita. Yang ngerep-ngerep. Kopi kopi goblok mah. Ikut bahagia sebagai sahabat yang baik. Makasih Ece malam pertamana. Iya atuh. Jangan aing mah palaur. Hah? Aduh. Moal dipandang harta, moal dipandang nanaon, ieu nu penting mah nyengcle jeung Mang Yasir gitu. Basir ya, so sweet. Sieun ngadengek engke teh aing teh. Jadi Allah. Jangkung kan Mang Basir. Aduh. Kan ada ini Mang Yasin nanti. Posisi gitu. Oke ngalempikan euy ngek ngeri gitu tah. Astagfirullahaladzim. Ngek ngek. Wih, anu mah entong ngararomong wae da moal dipandang fisik uing oge tenang gajian mah loba di Cinta sejati gitu ya. Cinta sejati kita pergi lagi. Selamanya sampai mati. Bisi, tingali tingali. Bisi engke teh hanas uing can ka ditu. Sami geus gaaleun. Daging geus haseum euy. Cilaka ayo ah ini. Ya kumaha rasaan arek kawin aja Mang Basir. Ih, asa deg-deg ieu tah. Susu. Tenang nyiri kontennya. Itu nih. Aduh. Mbah nong nelpon. Geus ganggu ganggu. Asa mimpi deg-deg. Ayo nama malu-malu tersibuk wae. Ya ayo. Udah ribut. Nah, aman mah kawin teh make model kitu. Kumaha aing we sia mah ripuh we di pan aing dikapaksa tolol di kamari aing embung oge di. Tuh tingali calon pamajikan mana geus mah geulis beunghar. Bohai. Ciga power gitu aing. Tingali atuh geulisna oge kitu tingali atuh kuat geulis. Asa lah malam pertama. Sudi ai si aing. Nah, ini ngaripu nih. Wah, geus pokona mah cicing. Jeung di dieu sia. Geus di dieu. Teh naon sia aing mah aing kawin jeung jalu kitu. Dengan dah. Bae isi jalu-jalu loba duit. Tolong itu turun tuh. tinggali ku sia. Teh kabita gitu. Mang Basir. Aing mau Uing nikah. jadi era setelan suku gini mah gitu. Caya. Ya cengar nyuri yang tai. Kalau lihat tai. Lihat ieu pandang heula saeutik ayam. Ah, Mas teh sieun geuning eta mah pujas gitu. Masih gak cepot. Ih, pinter. Hayang kana baju beureum kumaha atuh? Mamane mah bodyguard uing. Lain saya dipecat geura eta berlian sakitu nempel na hulu sia aing dicokot kembali deh. Ali musim. Kurang maju ya kurang datang. Goblok sama. Iya. Tes ya mah. Anu beureum mah alus. Ah, sia. Cia ya karunya, cia ya. Karunya mah. Nungguan nih. Tingali ya. Tong judes teuing atuh pan Naon maneh rurak ririk ka uing ka sima lain ka uing. Di sia eta tah. Tong boha di jatuh jelema di ditu lain di dieu. Kan lain. Sok sieun runtuh uing naik ka dieu. Naik moal. Moal ali mah. Tinggal jiga tower gitu astagfirullahaladzim. Leuheung alus di makin kitu. Alus. Mang Basir caketan saalit. Ujang tajong sia bayar hutang ka aing. Si hana-hana teuing cenah. Aduh, mana itu tukang boga ieu teh deui, aing digaji oge teu garerebleg pikiran, kudu aing taraje oge deui ieu. Udah sia mah memang taraje goblok. Ayo we. Engas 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 cicing kaneng. Sekarang kita jadi nikah gitu ya. Teu. Tapi bohong. Jadi ya. Daek siapa ini kadek dipancong. Kajeun jeung paeh aing. Apa sia nih mung paeh kamari? Henteu, kawan kamari coyok. Geus ayeuna mah geus kawin. Heeh, geus geus Aing geus. sebulan 15 juta sakieu teh dong. Ieu teh anu manya 15 juta kieu. Apa ndarek ieu? Ndarek kieu. Emang ieu dina tiung kieu. Sia mah variasi gelo. Variasi gelo emang sia gelo. Ieu lah. Manya ieu teh rek diuk wae kieu nangtung. Diuk diuk diuk. Sia diuk aing nangtung we. Kitu tah aing nangtung. Teu gableg pikiran jiga bagong modol. Mah aing we daripada aing diuk jeung sia rabies. Ih, ih sia mah teh ih sopan itu. Jijek coba tah. Tajong tapi pamajikan. Letihna pamajikan pamajikan. Seti Mas ya. Pusing kumaha sia we lah. Pak pak ini masih segala kayak gini asa pada rugu ketempuan. Ada sia mah noong goblok teh. Noong naon? Muning mani tadi. Oh gitu. Oh gitu. Pedikur aing na oge. Pedikur. Kan poho deui teh dihena nyata tukang henana eueuh. Bodoh amat teu nanya. Sedih Da emang sama emang pika sediheun. Heeh. Kita berdua weh. Kita berdua. Ieu lobaan kieu deuleu tadi nganterkeun sia menya aing berdua. Anggap anu anu ngaranterkeun uing mah patung gitu. Patung, manya patung. Kajeun deui kanu tadi kanu beureum geulis kitu. Ih. Ih. Anu beureum mah bodyguard aing. Aing nya bodyguard sia daripada jeung sia mah. Sia atuh naha kamari mah kedai kawin aing heueuh heueuh. Heuh, da eta mah kapaksa meureunnan. Kapaksa naon? Kapaksa aing teh bayar utang sia. Oh, seperti itu. Seperti itu. Kumaha sia we. Kumaha sia we. Ki lompatan tuh goblok. Kami nyalana eueuh deui. Ah ayeuna mah urang nangtung sia. Ih, sia mah geus Kitu tingali. Sia mah eta bisi runtuh karunya teuing. Leur cokar aing can kukumah. Kukumah kukumah aing kieu. Geus ayeuna mah aduh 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 aduh. Bau neraka euy. Aing coplok. Bau-bau neraka ieu kieu kena saeutik. Geus ayeuna mah tong loba bacot tong loba ganeng sia teh lah. Jadi milikku. Ayeuna mah geus urang eta itu karunya batur narunguan ek mengucapkan selamat cenah itu batur teh lokan teh tadi teh lapareun. Kumaha sia. Tujuh acan asak di dapur cenah. Sia tolong nyediakeun gelin aing. Bodyguard aing teh galabeg pikiran teh ngajalangkor ka marana eta teh deui. Aing jadi bodyguard sia daripada yang sia mah. Gitu. Kieu. Geus ayo urang urang salaman ayeuna mah. Heuh buru kumaha sia we lah. Belah diana atuh sia. Kencang beres. Belanja saeutik gitu. Ningali. Mana dia rareueuh itu jelema teh deui. Mang Basir ieu teh abdi. Atuh naik ka luhur. Naik ka luhur, naik ka luhur, naik ka luhur. Naon di kacamakan wae ieu tingali lembut kieu. Ih, tinggal aing. Tingali. Mas teh mah. Lamun daya ka sia, aing ieu mah dicopot. Iya mah berlian aing murah. Aduh, 30 pikiran. Sama kok namanya. Malah geulis ye. Eh bulan madu di mana cari tanah teh? Hah? Bulan madu di Bulan madu di awan biru. Merah. Heeh. Kayaknya. Oh, merah. Oh, gigi ini teh teh. Eh, tinggal dangan ke belah ditunya. Sanguna ting geus asa ting can gigi kene dangan gigi gigi meh haramian paling ge bawah. Gigi. Macet euy. Ari iraha atuh ade. Cewek sukan. Oh, isukan engke pokona mah tenang. Ku ai ku Ceu Yaya arek diberi modal ke Adel. Heeh, hayu. Makasih. Ini siapa? Arab-Arab gitu ya. Oh, ini tuh siapa namanya? Dede. Oh, Dede. Selamat ya. Ih, itu pak tepak itu menang nyilikon jangan yasin ke mang mang. Ai Mang Basir ke berenang ai pas nyabak uing teh tot cenah eueuh sabelah. Cicing, ah gini gitu ah. Ini siapa namanya? Oh, bapaknya cantik atuh. Sing gara-gara boga budak. Oh, amin. Doananya. Amin. Bisa, ya aing juga Arab gitu irungna mancung sabelah. Elika, Elika naon? Elika Asahan. Asahan mana? Ih, Amril. Asal Heeh, hasap hodi. Jig bisa arek dahar di dieu mah jeung rarong. Heeh, jeung nanaon jeung buka itu we. Tuturkeun batur. Goblok pikiran. Pura ceu. Ari sia saha? Mantan, mantan dia. Mantan amit. Lain mantan pokokna mah deui engke ku uing maneh lamun kawin di naon teh pokokna mah di dibiayaan ku aing kuring ini sama beuki daang. Ceu. Sing lanjung. Naon nyaho maneh. Sing lanjung jeung Mang Basir euy. Amin amin. Ini cek Ceu, cing tambah montok ya. Sia mah ngadodaan ka dia oge. Geus geus ya. Heuh ka dia lah. Ayo fotonya jeung maneh. Ah, aduh. Aduh. Ini ini ini. Oh iya teh oyok oyok bayar heula sia hutang ka aing. Pas ya geus kawin goblok suka sia mah. Dengekeun heula sia lamun teu dibayar kumaha? Halang kewe jeung si Basir. Arek jadi salaki kadua aing. Emangnya sia naon eta? Dibeledugan teh Lanjungnya jeung Mang Basir. Untungnya susu uing teh murah ge tah dengeng ngabeledug. Geus gini kitu sia mah daang we. Aduh aing mah capek. Kumaha ari sia ka kamuru kunuk-nuk kitu jiga bagong modal teh heueuh. Udah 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 urang ngalung ieu urang ngalung. Sia sorangan. Aing we sorangan sok banyak sih. Kaditu kaditu kaditu. Merah merah merah. Gaun ti Australia ieu teh aduh moal kabedag sia mah. Para hadirin, para hadirat, saung piring di aku kolot. Ditagih nama ku aing-aing keneh. Ieu uing arek pengalungan bunga kitu tah. Engke naon teh? Lamun ieu beunang usaha we bakal jadi salaki uing kadua gitu tuh. Baik tuh. Temen awewe kumaha goblok. Aduh, aduh. Ih, atuh kana pingping aing. Pan kayak dicabakan ke sia. Ih, itu kan kurang belah duren. Sok hiji. Nanti kada dapat ribu. Aduh, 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 muru dua. Hiji, dua, tilu. Nungguin ya. Bohong. Sakit ini, sakit ini. Ih, aing mah nyaho ah gitu kemang kumenang meuli mah. Mendarar kieu kitu kang hias teu pikiran deui. Kumaha aing teh pangbeungharna sa-Indonesia ieu ih biasa mah. Eh, mahkota uing cokot, mahkota uing mahal. Aduh, Gusti nu agung ieu mahkota ti Australia. Saha nu meunang? Menang leuheun aing. Oh, meunang eta. Ari kawin jeung sama nih. Rek dibere tas ki ieu teh ieu teh 50 miliar tahu tas ieu teh mahal. Hah? 40 miliar mah nya sia teh juga kitu baim. Ih, eta teh eta sia mah teh nyahun baim di mana aya baim? Deuleu. Parahu kayangan menang meuli 11 juta. Goblok pikiran hirup mah teh. Hayang daang euy lapar. Aduh. Asa pusing gitu gini. Ai sia kunaon mah jadi sepi ka aing. Aduh, ini rangsak ieu gara-gara ngalung bunga. Bodoh amat. Ieu euy. Enggehan diuk. Nih, mah parahu bisa diparok barudak. Parahu. Parahu, parahu. Barudak. Tong baper atuh. Garing eh. Aing malam pertama urang ka mana? Teuing aing mah sare di dieu, aing arek di masigit we aing. Di masigit atuh Pak ame mana ngehempikan uing. Ih geuleuh. Ini kok susuna. Kan karek tong tarik tuh ngejret kata aing. Ngejret, ngejret. Aing sireum ditinihan gajah coba sok pikirkeun. Sia tiang listrik apa naon? Apa titisan dajal? Titisan onta aing mah segala suci bagi diriku. Suci, suci dalam debu saja. Suci, suci dengan. Aduh eta ngiduh beneran ari sia pan geus kawin sia teh jeung aing. Teuing da kapaksa. Oh, terus? Terus? Terus juga tukang parkir wae. Kirinan teu. Aduh Gusti. Terus gering aing mah. Ieu sajam deui ge maot aing tingali. Malam kadua rek ka mana? Aing di deket deket kokol we deuleu. Tong deket kokol pan di dinya ge boga nu handap kokol jang uing. Ya Allah ya Rubi eta ih. Amit amit kitu ih. Uing teh meuni asa gegelisanan ayeuna teh. Dipandang ibu-ibu sararea, dipandang putra sararea aing teh ieu teh era hate teh. Asa bunga papanggih jeung kanda puter cinta. Ih, titisan dajal ya Allah. Aduh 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 titisan dajal, titisan dajal. Aisyah titisan eta bagong modal, bagong modal, bagong modal. La ilaha illa huwal hayyul qayyum. Wa atubu ilaih. Aing bisa. Allah wa atubu ilaih. Heeh. Apa tungtung ih we tungtungna mah. Surup ih. Ayo bisa tuh bacaanana. Sia we ah aing moal ringan. Moal mah modal. Mah aing modal di tukang. Yang dipuak we nah. Yang dipuak atuh ke aing ngebledug meureunnan hancur lebur banget ku. Nu lucu oge sih we. Geus aya nama eneng lah. Urang eta yuk. Urang ka kamar gitu teh. Uing hayang ganti baju hararudang gitu tah. Meni dipangmukakeun kutang keng pas ningali teh susu uing. Gumerlap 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 manya kamari di sawah kitu aya segala acut-acutan gitu. Nyeyok. Apan kamari mah uing teh hayang ka sohor ku batur jadi mah kitu bujur ganyal teh geuning murudul. Aduh beneran eta mah. Uing ge tepikeun kuat ngebledug ieu teh peuting silikon deui uing ge teh. Jadi judul ayeuna mah ngan tadi aing ngabledug geura eta teh teh saha ngabledugkeun balon aing jadi hayang ngabledugkeun. Oh.